Pamitra, pamiarsa, wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 34. Pamiarsa mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung judulna Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna dina bagian ka 34. Para mitra pamiarsa, kocapkeun datang ka imahna Jaka, tetela di dinya geus loba jalma. Tatanggana geus daratang nya teu salah di tengah imah ngajepat layon. Layon bapana Jang Jaka. Sanajan kakarajo teburung si Dodo milu kumapageun. Milu kagan Padma nyakitu deui gan Abdul jeung Bu Endah babarengan. Marengan gan Padma mulang deui karanca kalong ngungkulanna ka kulawarga si Dodo nu keur kapapatena. Si Dodo menipok deui menta dihampura kanu jadi bapa. Pedah manehna ningalkeun susuganan terek terus damang, rek terus cageur kaayaanana. Ari ayeuna kalah ningalkeun alam rame dina mangsa manehna geus milu kadayeuh, marengan nu jadi dunungan. Ari gan Abdul jeung Bu Endah ku asa boga dosa, kulantaran geus ngajak init ka si Dodo, anu maranehna geus ngalantarankeun. Bapana si Dodo maot mangkaning si Dodo nama kapanan henteu ngungkulan nu matak pok deui Bu Endah jeung gan Abdul menta dihampura ka si Dodo ku ayana maranehna geus ngajak ka si Dodo. Tapi si Dodo jembar hate sama sakali henteu nyalahkeun ka pihakna nu jadi dunungan. Pangna kitu lantaran manehna ge apal pisan yen basa manehna ningalkeun imah poe kamari beurang. Apana nu jadi bapa teh teu matak salempang, sasat dina kaayaan cageur. Atuh para mitra najan kitu tungtung nama si Dodo sumerah diri kana takdir jeung papasten tinu maha suci. Yen jodo pati bagja cilaka lain bandana manusa, manusa mah ukur boga kahayang apa nu nangtukeun mas sagala rupana. Angin kumaha pangersamantena, angin kumaha katangtosan ti mantena. Kacaturkeun kaayaan di burjua den cakra tisa datang natas ti imah naneng Eulis. Tug nepi kakiwari brek gering parna naker sakujur awakna nyongkab panas. Malah hamagis dua poe ngan sasar jeng sasar wae pagaweanana. Taya deui nu disabit-sabit ku den cakra iwa tingaran mojang nu salila ieu jadi implenganana. Nya eta Eulis. Najan kumaha den cakra nyak-nyak kaedanan kabunggulengan ku Eulis Ani. Para wargi kaom dangu anu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Atuh para mitra sadaya, kacaturkeun para wargi sadaya, harita teh kaayaan di burujul. Memang harita para wargi sadaya. Kaedanan atuh den cakra teh ku Eulis Ani. Diitung-itung geus saminggu kadalapan poena ayeuna. Den cakra geringna mangkin dieu mangkin parna.
tur berang peting di gugulung kugan uhdi serenggarwana busari nyakitu bangsa barudak jajaka babaturan den cakra gedaratang milu ngungkulan milu ngabeberah anu keur teu damang bari sarerea ge satekah pola narekahan miharep den cakra bisa gancang-gancang cageur deui. Dina waktuna para wargi sadaya. Apunten. Ai Ibu Endah jenggan Abdul saminggu ayana di Rancakalong marengan si Dodo jeung Jaka. Nuka papatenan. Tutas saja tujuh nama terus we mulang ka Sumedang. Barina kitu si Dodo mah tacan daek diajak. Majar teh rek kalembur bae marengan heula Jaka. Mangkaning apanan di imah teh geus tayasa saha deui. Da pugu ari inung nama geus leuwih ti heula maotna. Nyaka paksa dua anwe gan Abdul jeung Bu Ena mulang katalun bari samemehna teu poho mekelan atawa ningalan heula duit 400.000 ka pihak si Dodo tur papaga yen bisi butuh naon-naon henteu kudu asa-asa datang bae katalun rek berang rek peuting kana tangtu baris ditarima hal eta memang mata kebungah keur si Dodo sasat anu aya batur paku kumaha. Geus puguh aparan Arigan Padma jeung Bu Icih mah nu tanggung jawab kana sagala rupana poek teh katambahan ku dununganna di dayeuh puguh we matak atoh naker. Mun geus tenang hate mah taya bayana Dodo milu jeung kuring nya. Mangga Bu, kangge sayeunaun mah mugi henteu kaabotan we wiri abdi bade di lembur heula. Tema Dodo bari beus cimata. Nya teu nanaon kitu oge Dodo. Kalayan bisi aya kabutuh mah ulah asa-asa nepungan kuring nya Do. Pokna gan Abdul deui bari hatena semu berat rek ningalkeun si Dodo jeung Jang Jakate. Si Dodo unggeuk. Abdi teh aya panuhun we agan. Perkara naon Do? Pamitepang sareng Ning Euis mugi we anjeunna diwartosan kan. Kana tangtu we Do kalayan mundaekeun mah meureunan sina ka dieu. Atawa diajak ku ibu ka dieu nya. Tur nuhun we sia teh cenah ge Bu. Si Dodo memang sonoeuna keur ka eulis. Manehna hayang bisa gancang tepung. Pang-pang nama sugan ka hareupna. Kaayaan eulis bisa jadi bahan pamuntangan keur manehanana. Geus beres mah para wargi papatah jeung amanat atuh mah ka si Dodo jeung ka Jaka bari jeung ngamihapekeun oge gan Padma jeung Bu Icih terus wegan Abdul mah jeung Bu Endah mulang bari maranehna geus pasini janji pasang subaya renek nyimpang heula ka sudi plak nepungan ka Euis Ani anu geus saminggu teu tepung jeung gan Abdul. Lantaran saminggu kadalapana apanan gan Abdul aya bae di Rancakalong marengan si Dodo nuker ka papatena. Sakumaha rencana jeung babadamian antara manehna jeung babaturanana atawa sobat nanu katelasari urang Ciulur. Dina poe pageto dua poe ti sabada eulis nepungan sari di Ciulur. Eulis jeung sari kalayana para harita teh para mitra sadaya. Nyaeta para calon-calon sejena anu ngilu ngayakeun testing atuh jumlahna aya 800 urangna miluan testing di Pemda testing keur calon guru. Basa poean testing eulis memang ka imah bapana heula dibarengan ku Nyi Sari maksudna marek bebeja atawa ngabejaan kanu jadi kolot ku ayana manehna meunang panggilan keur testing calon guru sakola dasar. Ngan kabeneran apanan bapana keur sungguh lantaran gan Abdul keur ka Rancakalong nyaukur talatah we ka urang dinya yen manehna kungsi ka dinya. Dina waktuna testing kabeh jawaban bisa kajawab kalayan lancar taya gangguan naon-naon. Turta eulis gede harepan yen manehna baris lulus. Nyakitu deh sobatna nyatana sari sarua we jeung eulis. Manehna ge lancar naker taya halangan naon-naon. Sarua jeung eulis kabeh soal bisa kajawab.
Beres testing kira-kira jam 2 berang didinya diumumkeun yen lulus henteuna. Bari kanyahoan dina poe Kemis hareup, dina harti saminggu deui ti ayeuna. Poe Salasa harita dina harti 5 poe ti sanggeusna milu testing. Saminggu ti sanggeusna bapana eueuh di lembur Sudiplak. Kaeulis aya nu datang si horeng teh Nyisari ti Ciulur. Atuh keur eulis mah ku kabeneran atuh para mitra nu kabeneran diimahkeur taya sasaha da puguh Pak RT Aki Ahmad jeung Nini Isih jejarang ka manehna ayeuna. Ayeuna kadatangan Nyisari puguh we atuh heunakeur nu matak Nyisari ngahaja di aku someahna keur. Ngahaja malah mah disuguhan kabeneran boga cau anyar keneh meunang meuyeuh. Upleg ngobrol ngadadarkeun sakur kajadian ti heula. Utamana mah urusan testing tug nepi ka rencana ka hareupna. Kumaha Is? Nya harita teh bisa kajawab henteu soal-soal anu diajukeun teh? Ceuk Sari ka Eus. Alhamdulillah kabeh kajawab. Boh matematika, boh pengetahuan umumna. Nanduka ari bener henteuna mah Sar. Kuring mah da teu ieu atuh teu bisa nganyahokeun jadi kumaha-kumaha nangkena. Walon eulis dipungkas ku nyerenge seuri. Nyari bener henteuna mah kumaha ceuk panitia we atuh naha? Nu utamana mah asal bisa di ieu we dieusian. Is bener henteu? Nya bener kitu oge lain eta Sar. Hayang di mana engke mun geus lulus? Dariana keur eulis tumanya. Ditempatkeun ngaguruan? Nya. Ari kahayang mah di kota lah atawa di tempat anu teu jauh teuing ti lembur urang teh Is. Korea mari ka nu jauh mah komo mun ka tempat nu teu kasorang ku kendaraan mah amit-amit. Yey. Ari eus barina oge. Aya naon teh kumaha ari eus? Nah hayang di mana? Sari nemerakeun kahayangna harita teh. Dipungkas ku nanyakeun ka eulis. Atuh gancang eulis ngajawab luyu jeung pamadegan manehanana. Teu kuring mah di mana ge taya halanganana. Malah leuwih jauh atau leuwih atoh sigana malantaran. Bisa mopohokeun ka aya di lembur Sar. Ras deui mikiran jang dikuring ka emak bet teu kalaksanakeun Sar. Eulis kalah ka rumahuh panjang bari teteupan manehna neuteup kosong kebat kaluar. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sari mah nu matak diukna ngadeukeutan ka Eus bari tumanya. Nah kumaha kitu Is? Kuring mah geus teu nyusahkeun emak Sar. Malah diantarana sigana alatan mikiran kuring, alatan emak.
loba hutang urutan nyakolakeun kuring ceuk syariat mah pangna mamaut. Ayeuna yeuh dina mangsa kuring rek ngalabuahna mati kasilna mah teh betos teu aya. Janji kuring nu hayang mulang tarima ka mang teh akan mate beteun bisa kalaksanakeun sar. Eis deui-deui rumahu hapea itu pinuh bang balu. Sari nyekelana tuh kana leungeun eulis. Bari harita keneh mapatahan leuleuyna keur. Is sagala rupa teh geus kajadian ulah dijadikeun teuing pikiran atuh Is. Ulah rek ngarasa kaduhung atawa hanyelu ku pedah teu bisa mulang tarima ka ieu ka emak. Nu tetela upama Eis geus bisa lulus testingnya. Geulaksana urang bisa jadi guru karena tangtua mah teh maisa baris tenang aya di dituna Is. Insyaallah baris tengtrem Is. Jadi ulah kamalinaan ngerasa sedih ayeuna mah Is, nu penting mah bangsa kahareupna yuk urang isang hareupan bari pinuh ku kayakinan. Yakin yen urang baris tinekanan sagarupa nu diseja. Bari salawasna ngadeukeutkeun diri ka mantenna Is. Kalau tena kera caritaan sari teh mapatahan pinuh kanyaah ka Eulis. Para mitra sadaya nusami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Eulis nepi ka ngahareup ngabandungan sakur caritaan nu jadi sobat. Nyerep kana tungtung ati sumaramah kana bayah atus lain bobodoan. Memang atuh maana harita teh. Ana dilenyepan bener oge taya salah seutik oge carita anana sari. Ras inget ka bapana Eulis nya tanggah neuteup ka sari bari pokna semunu dumareuda. Heran ku apa we deui kuring masar. Napunaon kitu? Nyi sari males neuteup para wargi. Bari nyekelan kana pigelang leungeun Eulis anu kencang. Eta we basa urang katalun. Apa teh teu aya ari pek dugi ka ayeuna saminggu malah 8 poe ge anjeuna teh teu aya ka dieu. Nah kata terasan dirancak kalong kitu apa teh atawa kumaha nyasarnya? Naha teu aya bejana kitu ka urang teh Is? Nu matak henteu. Geus diteang deui ka ditu ka talun Is. Henteu sar puguh init-initan teh eueuh batur horaream. Wah, ini mah geus di Sumedang deui, apa Eulis teh? Ngan meureun we tacana kaburu ka ditu Is. Atawa anjeunna teh acan kaburu ka dieu. Satengah nu ngabeberah jawaban ti Sari ka Eulis harita. Mun nya kitu nya teu aya naon-naon taya bayana tapi Eulis teh kebat nyaritana nu aya mah kalah kaplong kosong kaburuan. Bangun nu jauh paninengan. Malah teu karasa cipanana juuh masehan beungeut. Ngadatangkeun kaheran para mitra jeung rasa panasaran pikeun sarina. Tapi naon Is? Tapi kumaha upama apa pohoeun ka Eulis? Saha nu nyaho tos ngahiji deui jeung ibu Enah apa teh mo pohokeun ka Eulis? Najan kumaha? Hal eta teh teu dipiharep sar. Najan nya Eulis ngaharepkeun apa bisa rukun deui jeung ibu. Kalayan bisa harmonis malah apa angkatna katalun ge sanyana mah dipiwaran ku Eulis. Tapi kumaha atunya? Mun apa hilapeun deui sar. Duh, taya batur paku kumaha? Taya geusan panyalinunganan meureun sar. Ulah wae kaboga sangkaan agoreng atuh Is, boa atuh rarepoteun meureun di dituna. Pangapa Eulis lila teu ka dieu teh Is? Urang tungguan wae atuh naha kajaba upama pageto teu ka dieu keneh. Nya urang tepungan ka ditu sakalian urang neang hasil testing di kantor Pemda teh Is. Kumaha mun kitu? Nyatuna naon atuh ari kitu mah? Eulis memang taya pilihan sejen para wargi. Keur manehna ngayakinkeun kana kaayaan bapana, iwal ti dina poe pageto poe Kemis, dina mangsa neang hasil testing ka Pemda. Ngaso heula para mitra, ngaso.
pamirsa nu sami-sami ngabandungan di dongeng. Harita para wargi sadaya eulis memang taya pilihan sejen keur manehna ngayakinkeun kana kaayaan bapana. Iwal ti dina poe pageto poe Kemis dina mangsana niang hasil testing ka Pemda teh. Rek sakalian nepungan nu jadi bapana. Keur ngayakinkeun naha nya geus aya deui di Sumedang di Talun. Ata di bumina hadir di Talun atawa memang masih keneh di Rancakalong. Memang eulis henteu hayang ngaganggu kana katentreman rumah tangga kolotna. Henteu hayang hubungan bapana jeung indung terena jadi awut-awutan gara-gara maneh. Tapi manehna ge henteu hayang deui. Mun kudu diantepkeun karep kitu bae. Cinekna ayana manehna hirup di alam dunya komo ayeuna mah geus taya nu jadi indung. Hayang diaku ka ayana kunu jadi bapa. Anu matak pantes ku ayana bapa ngampleng ka para wargi sadaya. Geus 8 poe tara datang-datang. Diteang ka Talun ge basa 5 poe ka tukang teu aya. Ngadatangkeun perasaan heran. Atuh jeung ngaduka kumaha asa sono deui kanu jadi bapa. Sono ku pedah 8 poe teu patepung. Dina kaayaan keur anteng ngobrol antara eulis jeung Nyi Sari. Torojol aya Pak RT jeung Aki Ahmad datang. Dua nana ngarasa atoh ku ayana eulis gadatangan ku sobatna. Meureunan moal hulang-hulang teuing, malah Pak RT mah ngan sakeudeung di dinyana teh. Da cenah mah rek ka balai desa aya perlu ngan Aki Ahmad we nu masih keneh di dinya. Bari saterusna Aki Ahmad nya eta milu ngobrol ngaler ngidul ngobrolkeun kaayaan eulis jeung Nyi Sari. Malah para mitra Aki Ahmad nanyakeun oge kumaha kumahana hasil usia ujian eulis teh dina ngoning milu testing jadi calon guru. Nagis hasil atawa acak. Na terus terang we ka eulis dibejakeun. Yen ku ayeuna mah tacan dikanyahokeun lulus henteuna. Lantaran pangumumanna mah engke kakararek dibejakeun atawa diumumkeun dina poe Kemis. Nyatana 2 poe deui ti ayeuna. Ngadenge ka kecapan kitu Aki Ahmad manggut sababaraha kali. Bari jeung ngaduakeun oge sangka nini eulis para mitra jeung Nyi Saki Nyi Sari mana hasil dina testing nepi ka cita-cita anu mulia hayang jadi pendidik hayang jadi guru bisa tinekanan. Dina kaayaan keur ngobrol kitu tiluan jebul aya mobil datang. Mobil alam alus naker tur keur eulis jeung Aki Ahmad mah geus apaleun yen eta teh mobilna Gan Uhdi di lembur Burujul. Teu burung ngagebeg oge eulis mun harita. Nu matak gancang we ngaharewos ka eulis ani. Ka Aki Ahmad da bener. Ka Aki Ahmad ngaharewos. Harita para mitra sadaya eulis nyarita. Aya Gan Uhdi Aki, duh kumaha nya? Kumahanya duh aya-aya wae. Tenang we, Nyai tenang. Teu perlu gempur atawa yeuh ngadeg-degeum. Ulah. Keun Aki baris milu jabung tumalapung. Mun aya ti sisi ti gigir aya siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta. Aki bagianana. Keun bae dah. Pokona mah yeuh keun bae yeuh. Mun aya naon-naon teh mah pasti ku Aki ge dilawan. Kitu teh pang-pang nama. Jadi nu penting mah tenang. Pokona mah tenang. Para mitra sadaya atuh Aki Ahmad ngaharewos deui bari ngusapan ka eulis ani sadengkeun sangkan henteu reuwas-reuwas deui. Tantos we atuh nyawalakeun deui perkawis ti payun tea. Moal lepat nanging da mung nyalira geuninganan henteu disarengan ku Den Cakra
tetap eulis mah pinuh kamelang jeung ka hariwang. Rek itu atuh naha? Kadinya tenang atuh Is, komo ieu apanan? Aya aki. Oh, nani sari ge para mitra. Nagedean hate eulis sagah bari ngabeberah. Nya anyaking, dekau, cekukumah, kige ke, nyai nunanya kena. Nya, nunanya ken, pamaksudan oge, pasrahkan baik aki. Omat nyai ulah rewas-rewas, kuka leluwihi bager. Lantaran rewas nukalal keleluwihi, bisa-bisa malines kadiri sorangan. Ayo lempang tincaken, atu tedi tingali, cekuk we. Najong patok pan eta teh cilakaku diri sorangan. Cek Aki Ahmad para mitra sadaya cumarita. Nyarek itu rek ieu ge lah tenang lah tuh Is dah. Komo ieu apanan aya aki di dieu pok nanyisari para mitra ka eulis ngabanga gedean hate. Bari ngabeberah mana. Para wargi sadaya. Ngasoheula para wargi anu mulia, ngasoheula, ngaso, ngaso. Mangga para mitra ngasoheula, ngaso. Sababara kali bari jeung ngaduakeun oge sangkan Nyi Eis jeung Nyi Sari hasil dina testing kahonta cita-cita anu mulia hayang jadi pendidik hayang jadi guru bisa tinekana dina kayan keur ngobrol tiluan jebulae mobil datang mobil alusna keun tur keur Eris mah jeung Aki Ahmad geus apaleun yen eta teh mobil nagan uhdi ti lembur murujul. Teburu ngagebeg oge eulis harita nu matak gancang harewos ka Aki Ahmad. Aya gan uhdi ki kumahanya. Tenang we nyai, teu perlu gembur atawa ngadeg-degeun, tenang we tenang. Tantos nyawalakeun perkawis ti payun. Oh, rek itu rek ieu ge tenang we, komo ieu apanan aya aki. Cok, anak ingin ke kumah aki weh. Engke nu nanyakin pamaksudan oge, pasrahkin wae ka aki. Omat nyai ulah rewas-rewas nu kalelewihi bager bising temahnya matak cilaka bawa kunama. Satekah pola Aki Ahmad mapatahan ka eulis. Di pihak sejen gan udi harita lumampah bari bangun anu ngalenghoi ngajug-jug ka tepas lempang sorangan. Bekilila beki deket atu para mitra geus acunuk mah geus diuk ditepas atu harita teh buru-buru uluk salam diteruskeun ku ngajak sasalaman ka sararea nu araya di dinya pangpang nama ka eulis jeung ka Aki Ahmad katara kaayaan gan uhdi bangun anu ngalaman ka sedih jeung ka nalangsaan paromanana henteu berag paromanana teu cahayaan. Malah ieu mah siga nu neuneun ka sedih pohara jerona. Pantes upama ngadatangkeun kaheran jeung kapanasaran oge. Atuh keur pihak eulis Nyi Sari jeung Aki Ahmad. Sabada gan uhdi diukna merna, rengse sasalaman ka sararea atuh. Gancang we ditanya ku Aki Ahmad. Dupi agan teh angkat ka dieu teh nya hanya lirawae kitu suwun.
Tanapi aden mah ngantosan di lebat mobil. Memang bisa wae munden cakramilu tapi nungguan di jero mobil. Puguh mobil sedan mahal jeung weuteu. Kacana ge kacariben mun aya nu cicing di jero teh mah apan ti luar mah moal katingali. Jangan ayeuna mah puguh SIM abdi we nyalira nu ka ditu agi. Semudu mareda para mitra sorana ge semu beurat. Kitu kendali sanagan di harita. Ditujukin ka Aki Ahmad nyaritana bari tungkul. Bangunu nyanya keur ngalaman katunggaraan atawa kasedih nu taya papadana. Waktosna seep. Bugi ka dieu heula para wargi kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani Karangan Karangan Koswara dina bagian ka 34. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios.